Adan temekesan di lurus baipan reuh reuwas eta. Subuh-subuh nu adan heuras. Ulah abong-abong tentara. Adan temekesan ni. Babinsa adan. Subuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayya 'ala shalah. Subuh masjid pada ngepung. Jadi jelema subuh ka masjid lain marawa samping, marawa bedog. Ya nu ngadadak edan wae geu di masjid. Gara-gara adan teu make seni. Batak ena maloba tentara jago kori, polisi jarago kori, seni kiraat loba nu malaluncul lain. Kori-kori make seragam tentara, kori make seragam kepolisian, wis gagah. Agama aya seni. Ya tuh tembak kesini maripu sok ada nu kuat. Hikmah jang urang, maaf ibu pak maaf. Dari kayaan zaman ayeuna zaman modern anu lolobana modaran. Modaran akhlak. Bahkan cek orang kota mah ieu teh zaman era globalisasi tapi cek si Asep Mubarok ieu zaman era goblogisasi. Di zaman era penggoblogan masa kini. Loba budak gara roblok ka indung bapak, loba indung bapak nyeri hate ku budak. Loba murid garoblok ka guru, loba guru nyeri hate ku murid, bener kan? Jaman-jaman orang keur leutik jarang-jarang ngadenge berita aya guru digebugan murid, padahal mah balatak carita kitu. Aya murid wani ngancam guru ayeuna. Awas ya Pak, mun teu lulus. Balik gebugan. Atuh guruna balik deui ka sakola. Musyawarah jeung kepala sekolah. Pak wayahna eta nu di kelas abdi si eta luluskeun bae. Abdi wali kelasna soalna Pak. Cek kepala sekolah mangkunaon? Aduh, abdi diancam daripada abdi digebugan babak belur. Nu penting selamat Pak, cek kepala sekolah geus lah cari selamat, lulus. Dihanapna daripada babak belur. Maaf, loba murid wani ngancam guru. Baheula baro-baro ngancam ngagebugan guru, murid dipangijeng guru di jalan geus dedepean kitu tah, dedengkoan. Baheula mah isin ku guru. Mun amprok di jalan guru ngaliwat leumpang gede urang rek ditukeun cicing heula murid baheula mah geus deket guru karak dicekel leungeun guru dicium assalamualaikum pa bade ka mana cek guru ai ka dieu jang ujang bade ka mana ameng ka payun pa hati-hati jang di jalanna mohon pa dicekel di leungeun guru dicium assalamualaikum guru can ngaliwat can wani leumpang ketika guru geus ngaliwat karak wani leumpang murid baheula hebat aya murid kitu ayeuna ka guru. Hei, ayat kok boro di sekolah nu gitu. Guruna balik ngajar, motorna di bengkel can beres. Guruna leumpang balik, murid nu mau motor, panana mah murid marawa motor. Mun murid nu soleh mah eureun deket guru nu keur leumpang. Pa bade uwi, motor bapak ka mana? Di bengkel jang can beres, can rapi, dijajab ku abdi ka bumi hayu dianter uwi ku abdi. Hebat. Cek guru, jauh jang bumi bapak, wios pak, dijajab ku abdi uihna. Hebat, iya mah lain. Guru leumpang disalip ku muridna. Pak, tiulanya, nepi ka mehong beget guru. Disemprot ku motor murid juri goblok tah. Loba guru nyerhati ku murid, bener. Santri gitu baheula mah. Kunaon santri baheula lo baru jara di kiai besar. Santri baheula lo baru jara di ulama-ulama besar. Sabab santri baheula alus akhlak kanu jadi guru. Ajengan sawahna loba kadang-kadang teh nyoho macul santri unggal isuk mau pacul diurus sawah ajengan ku santri baheula. Dek bobolokot santri baheula mah. Ieu nyaritakeun baheula ieu. Ya. Kiai baheula kebona lega teh nyahona naon rek muludan di pasantren cau asak ceuk kiai meunang ti mana jang ieu cau asak pamasihan saha sanes pamasihan ama ti kebon ama pan di pelakan ku abdi cau geuning kanggo muludan nuhun jang sing mangpaat hirup maneh kabeuli hate guru baheula mah ku murid ku santri. Kiai baheula kulahna loba teh nyaho melak lauk naon-naon teh nyaho kadang-kadang melak lauk teh nyaho ayaan. Lauk nama. Hepan sero nama lolor di kobong.
Ya, rada curiga ya loba mantan serok di dia. Tapi dari ridho we kiai mah. Ridho na kumaha? Teu nyari hati laukna behak di kulah ku santri sabab ketika kiai butuh ku tenaga santri, santri baheula mah teu hese. Hideung santri baheula mah sok nawarkeun dirina ka guru hayang dititah. Aja nggak nongkrong payunan bumi na santri baheula mah ngaliwati kajauhan hayang digorowan ku guru hayang dititah. Yang kadieu mun ama henteu keur ari weh, henteu ama pangningalikeun di dapur bisa kumaha dan pangumahankeun pangrapihkeun di dapurnya muhun ama hayang dititah. Beda jeung santri ayeuna. Nempo guru bijil ti imah kiai kaluar ti imah teh santri sing grebeg lalumpat. Hayo akang. Anu nyelap kana bedug nu asup kana kohkol santri. Napa kiai gogorowokan bijil urat beuheung. Dengan tanaga meni hese aya santri eueu di dinya eta santri nu ngadenge pasedek-sedek sia wae sia kitu hayu era urang mah oh, mana mah kitu ah urang mah capek lu ah sia ka ditu buru tu akan sugogoroan buru-buru ih urang geu mah urang lu goblok baheula mah hayang dititah nepi ka nawarkeun diri ka hareupeun guru hayang dititah. Tita santri ayeuna nama hese. Bener teh? Mantak geus rada kurang kaberkahan jeung kamangfaatan ilmu santri naon sababna hikmahna geus kurang, ta'dimna ka guru geus kurang. Timbulna rasa hormat, akhlak anu mulia tina dasar-dasar kaimanan nu ditanamkeun ti leuleutik ka budak. Nya urang ge panhayang boga putra saperti kieu. Turunan abah utang almarhum di dieu ketika urang mau tengke dihaulkeun dikiriman wasiran diwakiriman fatihah dikir doa hayang teh ibu pak hayang teh kitu atuh siapkeun ti ayeuna regenerasina cara nyiapkeun anak kumaha sae tadi nu kahiji tanamkeun kaimanan anu kuat ka barudak ti leuleutik ti ayeuna. Sabab mungkin ka dia di zaman era goblokisasi lingkungan pergaulan geus campur aduk mangaruhan kana akhlak-akhlak barudak. Kadang-kadang baheula mah kalakuan nu kitu teh aya di kota, ayeuna mah aya di lembur, bener? Baheula mah di kota aya nu brutal kitu kieu teh, ayeuna mah di lembur. Baheula mah orang kota jarang cenah salat, da loba gawe, loba tugas ka ditu ka dieu, nu di lembur mah baheula kasebutna ge santri. Paling rajin sarolat ka masjidna. Ayeuna mah tibalik, orang kota nu rajin berjamaah ka masjid, orang lembur hare-hare jeung masjid. Sok kaya tingali di lembur urang tetangga urang, masjid bagede-gede, eusi hese. Bener? Teu carana keur hayang boga masjid can boga masjid tepe karela gegerewekan di jalan. Ngagotongan gentong. Memoa lamir. Lemparkan saja. Lemparkan saja. Ayo nusok menta jariah di jalan aya. Salah teu? Jawab salah teu? Teu salah. Nu salah umat Islam nu mararampuhna pel. Men kor eta nu salah. Mun aya umat Islam na mampu teu kudu menta jariah ka jalan ngisinkeun bener teu datang ka jalan ka panitia hei panitia bubar tong menta jariah di jalan ngerakeun kuring teh mampu di lembur ieu tuh sawah kuring hektaran imah opat lantai mobil 20 siki nu lunas karak hiji nya mah beunghar edan kitu mah. Sia nyeun masjid menta jareh di jalan ngerakeun aing. Atuh nyeun masjid atuh sawah aing tuh. Deukeut imah RT atuh kangen imah RT sawah aing 1 hektar. Jual jam masjid. Teu cukup tuh nu tukangeun kantor desa 2 hektar. Ulah dijual nu batur. Menta jareh di jalan. Jeung panitia atuh lamun teu menta jariah di jalan ieu duitna ti mana jang masjid kuring nu tanggung jawab kuring gentong kasisikeun kabel gulung jeung panitia nuhun atuh aya dibereskeun ku akang mah abdi moal papanasan di jalan geus teu loba omong sabaraha deui tah biayana masjid sabaraha deui nya kurang lebih 800 jutaan deui geuning loba keneh
teruskan heula di jalan. Astagfirullah. Tak jelema kitu mah tewak rejeng asupkeun kana gentong. Gorolongkeun nepi ka pelabuhan ratu kan itu tuh. Ya Allah. Kan kadang-kadang eta nu lucu na masjid can dijieun mentan jariah daek papanasan di jalan. Tapi ketika masjid geus beres, eta nu menta jariah masjid di jalan eueuh ka masjid-masjid. Aya nu kitu di dieu. Asia mitna. Kebatur aya aya. Oh, di mah nu ngaku. Buktina masjidna pinuh wae. Bulan puasa mah. Kepenting ka hiji. Pinuh taraweh. Minggu pertama pinuh. Cikampeke pul. Komo malam ka hiji taraweh. Oh. Ngampar terpal ka jalan. Teu katampung jamaah di taraweh Ramadan pul masjid sabab masih termasuk kategori open turnamen. Begitu minggu kedua Ramadan mulai babak penyisihan. Dua jajar mulai leungit. Dileg-legan jurig. Minggu katilu perempat final. Tinggal opat jajar. Minggu terakhir Ramadan final. Tinggal opatan. Imam kokol bedung pasaran. Etawe empat sekawan. Panloba nu geus pararindah tarawehna. Akhir Ramadan mah jararawuh tarawehna teh. Aya nu ka Jogja. Nupang jauhna taraweh akhir Ramadan ka matahari. Tarawehna di matahari. Neangan baju lebaran. Moal. Nu paling deket ibu-ibu pindah tarawehna deket ka dapur. Akhir Ramadan pindah ka dapur tarawehna. Imamna teh mixer. Ya keur ngolah eta we nyeun abolu jang lebaran. Mingkin akhir Ramadan, mingkin jauh jeung Allah, atuh rek kumaha asup Idul Fitri. Mimpi. Awas. Justru semakin akhir Ramadan iman semakin kuat, semakin hebat sabab syarat eta. Atuh hayang boga budak soleh iman syaratna eta deui ya Allah. Pondasi. Tak didikan kolot baheula untung urang heuh ka kolot-kolot urang. Geus ngawauhkeun urang ka Allah ti leuleutik da kolot baheula mah ti leuleutik paling rajin ngawauhkeun ngadidik ka imanan ka anak-anak heuh ka urang. Teu wae tiap dina pangkuan indung diwauhkeun ka Allah, ceuli urang mah direkamkeun teh kalimat Allah. Indung baheula ku hebatna ngahuapan anak bari dibeuweung teh digayem da eueuh blender baheula mah. Ngalaman baheula kitu nya. Ayeuna pada aya blender baheula mah eueuh cap jigong we. Bari ngahuapan budak teh. Allah. Tuh ngobrol jeung orok baheula indung. Allah. Oh lapar bageur ya mam. Mantak aya penelitian naon sababna budak baheula loba nurut ka indung sabab budak baheula mah loba ngadahar ciduh indung. Sok coba-coba ayeuna budak ayeuna sok bere kitu ku indung. Balik ngaji ayeuna praktek di imah. Jang gede jang dahar ye. Moal teu mangpret ta budak. Wah. Robah rasa mah nguh tina keju jadi dejigong ngaledek budak ayeuna. Ayeuna mah kadaharan teu asli dibeuweung ku indung meuli blender colokeun listrik pencet ter bubuk wawelkeun ka budak. Gede we saeutik budakna indungna nu muter siga blender liur. Nempuan tingkah laku budak loba anak blender ayeuna. Baheula indung teh nyaah mere ASI air susu ibu ka anak. Maaf, aya budak aturan opat umur 4 taun masih kene nyusu baheula da teu nyaah indung mere ASI. Padahal mah geus nyaah mere ASI ka anak, paling geus saminggu budak lahir di mere ASI ku indung. Geus saminggu dibikeun ka sapi budak teh. Tak loba anak sapi ayeuna mah. Aya degero teh jang ka dieu. Anak sapi hebat didikan indung baheula bari ngahuapan Allah ngasuh anak dina nangne ku solawat baheula indung jeung bapa budak dimandian orok di kayu putihan dibedak disedo disipat di pangku ku indungna Allahu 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 Allahu
Allahu Allahu Allahu Allah. Baheula. Urang kitu teh urang geus budak. Ngasuh budak kitu teh ibu. Sok maca naon atuh? Mangga timangti, mangga timangti, mangga anak kejurig. Ada bapak najurig ngeureun. Ya Rasulullah salamun alik. Hebat eta indung. Allah Rasul direkam genamina kana cepil murang kali janguatan kaimanan budak batin budak supaya wauh ka Allah, wauh ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Disedok disipat tapi ka babak belur eta orok ku indung ku bapa dadirangdanan beres dimandian di polototan. Ku katep-katep teuing nampi indung nanu cadel aneh. Tikatep oh tilaja tilaja oh tilatu tikotok tientok gabeh tai absen atuh nu benteng sue ngomong teh atuh oh si kasep si raja si bager sing soleh bager bentes ya tikatep tilaja tikotok tai bapak sia tai diwauhkeun ka budak. Heupan gara-gara indungna cadel tah. Aya budak cadel. Budak cadel teu leuleutik bahaya eta ngomong. Isuk-isuk noel ka indungna, "Mama hayang palangkakan." Wajar teu budak hayang palangkakan? Wajar teu? Wajar. De budak cadel. Maksudna mah hayang baranghakan. Usabab cadel jadi hayang palangkakan. Ya Allah, ya Rabbana, didik budakku kaimanan anu kuat wauhkeun ka Gusti Allah. Teu mampu Asep ngadidikna tina masalah kaimanan agamana, anterkeun ka nu mampu. Tuh aya kiai boga pasantren, boga majelis, aya madrasah, didikan agama kudu kuat, kadinyakeun tah perhatikeun deui didikan agama. Eta teh geus eueunut peduli kana madrasah teh eta teh. Hay urang mah keur leutik eueuh kacape lamun isuk ini sakola SD balik lohor, bener teh? Geus lohor salat lohor, ta urang teh balik salat lohor teh di masjid di musala datang ka imah disadiakeun kadaharan saya aya ku inung bapa. Geus disiapkeun ku inung bapa bajuna, calanana, kopeahna, tasna saya aya bukuna. Ini ka mana? Ka madrasah diniyah lohor. Balik asar ge salat asar ku indung bapa dibere kadaharan deui saaya-aya sederhana beres dahar salat asar indung bapa nyadiakeun tah oborna tah ieu minyak tanah 2 liter tah ieu samping tah ieu kopeah tah ieu baju kokona init ka imah kiai jam 4 jam setengah 5 geus init bari mawa minyak tanah 2 liter jang naon udunan baheula mah mayar ngaji teh ku minyak tanah ngalaman kitu ngalaman. Mayar kaki ayah teh ku suluh ayah baheula mah. Ku minyak tanah ayah. Setor heula minyak tanah kaki ayah. Terus ka musola, nuna samping nuna baju ulin heula. Da tempat ulin baheula mah gigireun musola. Aya kebon garung. Musolana panggung tina bilik. Kolong musola aya kulah tempat mandi barudak jeung wudu. Kitu indah baheula, indah. Arulin gigireun musala aya lapangan sawah anu garung budak awewe main karet tuh di untun-untun di kieu-kieu naon eta yeye hah oh kitu e pokona mah budak lalagi pan main bebentengan main galah baheula mah main kastik main gatrik eueuh deui kaulinan main kaleci gundu lalaki mah. Setengah jam deui ka beduk maghrib kiai datang geura ka carai jang bager nyai warudu geura pupujian deur ka kulah wararudu naek ka musala aya speaker baheula oge toa geus gepeng digantungkeun na tangkal jambu listrikna satrumna lain listrik nu kieu make aki segi opat aki hideung dicas micna ge lain nu kieu speaker salon nu beuleuh dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet. Mereka basuh nalawon teman berbagai macam dejigong tertampung
Kadenge pupujian haneuteun baheula mah musala sederhana bari reod ge memeh magrib nu kadenge teh sora barudak. Musala belah ditu di lemur, Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana. Lemur belah ditu kadenge aya deui musala. Allah wujud kidam bako baheula. Dar waktuna magrib cek Kiai Sep, kohkol, beduk, magrib, magrib. Terus kaluar kohkol ngagantung di juru musala. Bahana tina tangkal nangka menikoneng tak kohkol. Kulitna kulit kebo eta beduk. Nakolna mantap tuplang tung ting tung tung. Tuplang tung ting tung tung. Darbah ohim anu adan menulah ku budak teh terus memeti tanpa gigi ngosom pan boro-boro kiroat lagu mahrod geruksak takbir mendengar gayem aluh ganu nyeri huntu pan bandegis variasi di lemur meta teh. Anu ngorana hese hararudang kadang-kadang subuh pan ku aki-aki eta we grup metik tiap lemur belah ditu Mang Kodir mana sarua sawuh huntuan astag pirulloh aing ngahudangkeun janari mulu belah ditu Bah Jai belah ditu. Alah ka para wargi dipalih kaler kidul kulon wetan gugah gugah sakedap di subuh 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 di masjid parantos nuduhkeun tabuh opat langkung 15 menit sakedap di mangga gerak acarai ari geus dicarai mare sararede ge heuk bae aki-akina pikun. Atuh batur geus harudang di titah molor nyaman lolor deui. Lain ulah aki-aki lain. Eta resiko ari huntu geus beak teh. Ngosom makhraj ruksak. Isuk tiis pabeulit jeung bengek eungap. Adan remhap ranjung. Assalamu khairun minan nanna. Haon batur minan naon minan anahaon lain ulah ngimaman lain beak huntu ulah maksakeun patihah bisa ruksak ibtitah ge pabeulit inna sholati manuk suki manuk si suki di babawa manuk haji iim bawa patihah jadi riut pan patihah batur gua iril mana gurawil. Gurawil mah gedu aisyah ka mana bah patihah jadi ngagurawil gitu. Makana siapkan regenerasi anak-anak kurang nu dididik ka imanan anu kuat. Maaf bu maaf punten punten pak kapolsek eureun maaf kapolres geus nyadiakeun calon-calon kapolsekna. Kapolres eureun kapolda geus siapkeun calon-calon kapolres. Kapolda eureun kapolri geus siapkeun calon-calon kapoldana. Dan ramil eureun loba penerusna. Lurah eureun loba nu hayang jadi lurah. Pak Jokowi can eureun loba nu hayang jadi presiden. Bener? Tapi nu dikhawatirkeun ku Simkuring pemimpin-pemimpin masjid eta. Neangan gaganti imam susah. Lamun dina aya dangdutan artis teu datang, loba nu ngagantian. Bener? Bener? Tapi sok lamun di masjid boga kiai hiji-hijina ripuh. Yang salat magrib sing ngarulang bapak-bapak. Jadi moal salat teh euy. Jadilah. Ya can mulai kiai na can datang. Emang ka mana? Teuing emang aing ngasuh. Jadi raribut di jero masjid. Untung RT datang. Ka hareup RT ka paimbaran. Sugan rek imaman malah pengumuman.
Kumargi Pak Kiai teh sumping di aya kabar Pak Kiai nuju teu damang repot mencret berat. Kapaksa maghrib sementara peuting ieu musim kuring diliburkeun. RT goblok. Ngaliburkeun maghrib. Atuh ripuh sarerea maghrib libur jamaah berontak teu bisa teh. Teruskeun salat maghrib. Lamun di lemur ieu eueuh nu salat maka Allah bakal nurunkeun azab ka ieu lemur. RT ngagebreg dikitukeun muriang. Oh, imamna saha? RT maju. Cek RT kok jadi kuring, pemimpin di ieu lemur eueuh deui ngan ukur RT. Lamun di lemur ieu eueuh nu salat berarti nu pangheulana dikanarakakeun nyaeta RT. Mungkin muriang RT dikitukeun. Hanya kalain kahar hanya jadi ketempuhan kieu pantu bisa RT baheula ngaji nyai ngaji mah ngaji juj ama baheula enges maju anain tarang imaman daripada pre daripada pre ridho sare ridho RT maju kan RT aya rada sombong eta yang ningalikeun pangabisa kitu. RT takbir Allahu Akbar, Fatihah lancar. Ieu nu tukangeun ieu makmum kabeh lain ngaminan malah muji. Tusang ka RT ai. Soleh, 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 soleh. RT dipuji bekah liang irung. Kusabab ngadenge eta pujian RT jadi tekebat babacaan jadi ngaco tabat teu beres-beres da eta inget kana pujian wae. Bismillahirrahmanirrahim tabat yada abi lahabi wa tabat yada abi lahabi wa tabat yada hayuh eta neangan sambungan teu kapanggih. Hei makmum bararodo kabeh deh lila-lila RT era teka pagi sambungan tabat cerik RT gak guguk neangan sambungan tabat era era ku jamaah tabat yada amilah buat tabat yada aduh kemana ai disangka ku makmum RT cerik nyaho kana eusi eta ayat tu dibaca aja tapi serieun atuh makmum kabawa milu cerik geus atuh teh ari pisedihun metong dipaksakeun ganti surat mustajin sholat jadi ngarobrol cek RT kekuat aing jangan anak ngaleos atau kabeh ngaraleos baralik ada tak sholat pakai supir tembak kayak gitu rem gas kupling gigi pabelit bahkan aku nyiapkan regenerasi tadi oke okay. Namun Pak Lura Pak Kapolsek teu datang nu sambutan bisa diganti perwakilan Pak Camat teu datang ge aya perwakilan anak bisa diwakilkan bener tapi lamun kiai eueuh penerus susah ek jumaahan sok hayo sia kiai hiji-hiji sarua teu datang eta mencret deui wae kiai RT deui wae. RT deui wae. Maaf teh, pokona RT keur laku bae nama lah. Jadi peran utama RT. RT kareup ngumumkeun. Kumaha Pak Kiai teh sumping? Kapaksa Jumat dinten ieu diliburkeun heula. Jamaah berontak teh bisa teh. Jumat. Terus kan khutbah saha RT? Macu cek RT aing deui wae.
pan teu bisa euy kuring mah tara ngahutbahan teh dibaca piraku teu bisa maca cek RT ari maca mah bisa geus maju ari RT na sok tahu heuh disangkana meureunan buku hutbahna huruf Latin bahasa Sunda teu nyaho dina mimbar eta buku hutbah nu kiai hiji-hijina tinggaleun hurufna Arab gundul. RT PDW percaya diri. Geus ditanyakeun hutbah ku Bilal diuk RT nangtung rek hutbah dibuka buku. Gubeg ruas. Arab gundul. Kurang kore leungeuna eueuh deui buku hiji-hiji. Mulai kesang wadah kesang lembut bijil. RT ngahuleng. Ai jamaah husnudon. Alusangka sing caletuk jamaah dihanap teu sangka RT urang memeh dibahas di mutolaah heula lain di mutolaah teu bisa maca RT kukuru tuh cek RT aing jadi ketempuhan deui wae lompat ngadadak pas di kepungan di tengah-tengah. Ari cicing wae yang naon engah huleng salila-lila. Eta menang ilham RT dasok hadir Jumatan anu hutbahna bahasa Sunda. Aya nu kadenge menang ku RT kadedengekeun khotib Sunda. Cek RT ah nu penting aing salamet. Ngagoak RT dihareup. Hadirin sidang Jumat anu mulia. Cuk nu hadir RT aing RT aing pada muji hadirin sidang Jumat anu mulia naha nu hadir kabeh nyararaho kana naon-naon nu bakal dibahas ku kuring ayeuna atuh nu hadir ngagebeg kabeh atuh rek nyaho ti mana RT ceramah encan geus mere pertanyaan. Nu hadir sing garwak di masjid jadi gadeng. Teu nyaho teh pan ente ngomongna ge kakarak. RT ngaguak deui. Hadirin sidang Jumat anu mulia. Percuma ieu khutbah diteruskeun. Sabab jelas kabeh teu nyararaho. Wassalamualaikum. Eta mah Jumat bubar ngadadak. RT digarotong ke rumah sakit pada ngeleyak di paimaran. Opat huntuna tinggalin dileyak ku aki-aki kajebak aing ku sia-sia si gua teh heueuh sia bisa maca. Iya penting aya nu nerusakeun hay calon pejabat mah artis loba balatak pengusaha ge loba. Tapi calon kiai, calon ulama, calon imam, calon khotib susah neangan gantina. Ulah jauh-jauh neangan calon muadzin ge susah. Pemuda da bangkit, anu adzan teu subuh. Belajar seni qiraatna. Ya kan agama tapas seni sepi. Adzan teu make seni lurus bae pan reueuh-reueuh eta. Subuh-subuh nu adzan heuras. Ulah abong-abong tentara. Adzan teu make seni. Babinsa adan subuh Allahu Akbar Allahu Akbar. Hayya ala sholah subuh masjid pada ngepung. Jadi jelema subuh ka masjid lain marawa samping marawa bedog ya nu ngadadak edan wae di masjid gara-gara adan teu make seni. Batak enama loba tentara jago kori polisi jarago kori seni kiraat loba nu malah luncul lain kori-kori make seragam tentara kori make seragam kepolisian wis gagah agama aya seni ya tuh make seni mah ripu sok adan siga nu ngadapan wah wah ngajakan perang lah kieu ngimaman sok tuh make seni ripu. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Makmum luak lieuk kitu. Malik yaumiddin 4000.
tungtung nate lain amin. Ya amin. Pangeriwa eta. Sini adzan. Allahu akbar. Allahu akbar. So, bubar sini adzan teh. Rek Mekah, rek Madinah, rek Mesir, balatak. Anu adzan kieu. Allahu akbar. Allahu akbar. Pagelaran. Anu adzan kieu. Allahu akbar, Allahu akbar. Cidaun. Angger ngaliwat ngeunah. Ade nu kieu. Allahu akbar, Allahu akbar. Sindang barang. Pamajikan nama lototan. Berarti nusok adan subuh itu di lemuri eta salakina eta. Ya Allah. Majikan bangkit para pemuda-pemuda muslim. Nah, di kota mah geus mulai bararangkit pemuda-pemuda yang membangunkan subuh atau di kampung sabajana kudu nama daerahna daerah pasantren. Bener teu? Nanti balik kadang-kadang kalakuan itu bener orang kota enak pindah aya kalem ke lembur. Nah, biasa dah kalakuan saroleh orang lembur, ayo nama pindahna ke kota, tibali. Mudah-mudahan orang dia masih yang aristikomah, sing saroleh sadayana, amin. Hayang, bukan turunan saroleh, hayang. Hayang te, syaratna didikan keimanan, kudu leuwih kuat, tileletik tanamkeun ka barudak ti ayeuna. Santeuna ibu pak, urang teh meunang geus ninggalkeun alam dunia, yang buka anak soleh, ya du'ulah teteh. Ngadoakeun tiap saat ka indung ka bapa na sabab aya didikan iman anu kuat moal mopohokeun ka indung jeung ka bapa na ngirimkeun Fatihah ngirimkeun zikir shalawat nafahalana Gusti kanggo ibu Rama abdi nutus daraya jeung paribasana tu budak mampuheun tiap waktu salat ngiriman doa ka indung bapa di geus daraya saminggu sakali malam Jumat ngiriman Yasin atuh sataun sakalina dihaulkeun ieu tapak-tapak didikan indung bapa nu saroleh bisa ngadidik aya hasilna budakna saroleh moal mopohokeun kana jadi indung jeung bapana. Cek tadi teh ya, ku jaman ayeuna loba kolot geus mulai nyarari hate ku anak-anakna, loba anak nganyarikeun hate nu jadi kolotna. Lamun urang ngabogaan didikan dasar ka anak ditanamkeun ka imanan anu kuat insyaallah moal terjadi seperti kitu, justru anak-anak urang moal mopohokeun indung bapana. Terus sayang deui boga anak soleh naon deui asep saeungeusna kaimanan ditanamkeun anu kuat nu kadua tanamkeun kakuatan ilmu. Ilmu naon? Ilmu agama. Pan saur Nabi ge wajib cen asepnya tolab ilmu teh leres ngan nu dimaksud dina hadis Rasulullah, tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wajib neangan ilmu ka Islam lalaki, Islam awewe, nu dimaksud ilmu di dinya nu jadi prioritas utama Rasulullah SAW adalah asyariyyi, ilmu agama heula. Memeh budak diwaukeun kana matematika, waukeun heula budak kana ilmu tauhid. Wawukan ka Allah. Memeh budak wawuk kana ilmu komputer. Wawukan kana ilmu tajwid. Makharijul huruf tata baca benar Al-Quran. Memeh budak pasehat ngomong bahasa Inggris. Cina pasehat telah baca Quran. Memeh budak wawuk kana ilmu sains teknologi. Wawukan helah budak ka Allah jengka Rasulna. Tanamkan ilmu agamana helah. Ngis jadi dasar utama kekuatan pikeun anak-anak na ilmu agama, maka kadituna sok bere hiasan ilmu dunia. Rek dicetak jadi naon ieu budak? Rek jadi dicetak jadi pengusaha, rek jadi teknokrat, arek jadi bisnis, arek jadi pejabat, silakan. Islam teu ngalarang. Tapi santeuna lamun boga dasar ilmu agama anu kuat, ketika anakna sukses, moal jadi anak anu sombong ka indung bapa, moal jadi anak anu sombong ka Allah ka Rasulna. Bakal jadi sarjana-sarjana anu muttaqin. Emang loba kitu anu sararombong loba. Kasuksesan anakna padahal mah didukung ku indung bapana.
nepi karela inu bapana ngajual sawah, ngajual kebon yang nguliahkeun anakna. Bahkan beres kuliah masih kena butuh biaya, eta anak hayang boga usaha, dacan boga usaha. Dibere modal, dijual kebon deui sawah deui ku inung bapana. Nyaah kadedeh inung bapa eueuh batasna, makana inung bapa nyaah ka anak sepanjang masa, sabab teu aya batasna. Inung bapa beunghar anak jadi raja, ditamplokeun harta inung bapana. Ngan dasar agama teu aya, ilmu agamana teu dididik, maka ketika sukses eta anak-anakna dina ilmu dunia, jadi anak nu sombong ka inung bapa. Anakna ucang-ucang na kursi goyang tutunjuk ka inung bapa. Ma mau HP budak, pa mau HP budak, ma panggorengkeun sangu, jadi raja bae terus. Daya dasar agama anu kuat tadina. Daya didikan agama. Di dunia geus nganjerikeun, komo di akhirat. Teu saeutik budak nu bararodo dina agama gara-gara diantep ku inung bapa na di dunia, di akhirat bakal naik banding eta budak di hadapan mahkamah Allah. Nuntut ka indung bapana, ngagusur ka indung bapana kana jero neraka na Allah. Na'udzubillah. Kunaon Gusti abdi ponis ka neraka sabab sia bodo dina agama? Punten Gusti malaikat, kabodohan agama abdi lain dijieun ku abdi tapi dijieun ku indung bapa abdi. Pan indung bapa maneh bageur di dunia, leres bageur urusan dunia wungkul, abdi hayang sakola dibiayaan, abdi hayang kuliah dibiayaan, abdi hayang imah dipangmeulikeun, mobil motor dipangmeulikeun, usaha ge dimodalan, nepi ka beak harta banda indung bapa abdi jang nyenangkeun abdi. Tapi rumah sa abdi dibodokeun dina agama, maksudna dibodokeun, abdi can pernah dididik ku indung ku bapa, diuhukeun ka Allah, ka Rasulullah, can pernah dididik kana salat, can pernah dianterkeun ka ulama, ka kiai, ka pasantren, lamun kabodohan agama abdi ngagebruskeun abdi ka neraka, punten kabodohan agama abdi lain dijieun ku abdi, dijieun ku indung bapa, teu rido ka neraka sorangan hayang jeung indung bapa. Naik banding budak di hadapan Allah, digusur indung bapa, tuntuna sarombongan ka neraka. Sabeus bapana supir, indung kenek penumpang anak, pangih jeung tatanggana di akhirat ka kamarana rokok. Amit-amit. Anak urang sing bisa nyafaatan nulungan indung bapana di akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabban. Kan syaratna solehkeun kunaon? Ku ilmu agama. Ulah diantep bon. Bodo. Silakan adil bersikap indung jeung bapa lamun budak teh mah, "Papa, hayang diajar bahasa Inggris, Pa, teu naon kursus." Heujang didukung ku bapa dibiayaan. Tapi maneh wajib deui. Wajib naon, Pa? Miluan kursus bahasa Arab. Adil kuduna. Kan lolobana anak urang ngaku Islam kursusna bahasa Inggris kada bahasa Arab aja jarang, sok bener. Jarangnya. Mun bahasa Mandarin, bahasa Jerman, loba bahasa Korea nambah ayeuna mah. Bahkan aya kursus bahasa Jepang. Tapi kada bahasa Arab loba nu teu malire. Leres? Padahal karasa teu bisa bahasa Arab ge karasa bodohna didinya urang. Ayo giliran bapa ibu ke Mekah teu bisa bahasa Arab, ripuh sia. Beli korma bisa nangan halal wungkul halal halal nawarkan halal halal cuk tukang korma haram hati jadi atuh nanaon teh halal itu so aja di umat Islam Indonesia mas so pada orang Arab mah ngomong teh logatna sok robah kop teh jadi gin kop jadi gin kola jadi gola aqululak aghullak. Nanya ke orang Indonesia nu keuna heur cai. Geulat. Maksudna mah kaula rek nyarita ka sia kitu, geulat. Molotot dasar bodo. Baro-baro ngagolak deuleu sahengge encan. Orang Arab mah huleng, ieu saheng naon saheng. Cek orang Arab daripada pasea geus pamit. Cek orang Arab bae wah, syukran, syukran, syukran. Orang Indonesia salah deui bae. Samaru kenalan berenan batur mah syukron teh syukur terima kasih. Cok orang Indonesia, oh ente syukron, haha pepen. Mungkin liur orang Arab. Tadi saheng akhirnya pepen. Ngariweukeun eta ta jelema bodoh teh ripu, ngaripukeun batur. Mantak ulah jadi jelema bodoh sok ngaripukeun batur. Nawar korma sadaek-daek. Maaf, ieu mah lain ngomongkeun batur, kuring ngarumasakeun. Jadi jelema bodoh.
ripuh jadi jelema bodoh. Baheula teu milu kursus pasaran. Sakalina init ka Mekah umrohan umrohan rek bidiran balanja aing nitah nu sejen nu bisa, aing teu bisa. Sempet kajebak aing ku babaturan. Meuli korma ji, oh, aing teu bisa nawarna euy. Coba baturan saya nu nawar ji. Bisa sih, ya, sehari-hari. Sehari-hari. Asa can pernah sih yang ngobrol bahasa Arab. Ji, hari sholat bahasa Arab. Oh, atuh aja sholat mah. Ima meuli korma, tenang ji. Da penting, bahasa Arab. Bodoh sok tahu. Kita nuduh karena korma. Anu dagang korma, aki-aki orang Arab. Nyebutna buya. Buya. Usalli. Usalli. Atau ulah orang Arab yang gerewas. Aisyana naunan, tenang ji, udah penting bahasa Arab. Orang Arab bingung, ya usholi jadi korma di Indonesia. Tapi orang Arab genbae lah, udah penting korma yang laku. Orang Arab kan bisa bahasa Indonesia. Loba TKI, di ditu ngajar bahasa Indonesia. Orang Arab malik nanya ke babaturanta. Indonesia, kam kilo. Berarti kilo nanti Indonesia. Babaturan jadi ngerti, oh berarti nanya berapa kilo. Dijawab ku babaturan. Uya. Salah sarokatin. Maksudnya 3 kilo. Mana yang keren bahasa Arab, kan tolol. Atau orang Arab nu pusing pisan. Cok orang Arab aing ku mangiloanan. Orang Indonesia meuli korma 3 rakaat. Cok orang Arab gemelah, penting korma yang laku, kedu korma. Di kilo, begitu di kilo, jarum kiloan robah muter sabab aya beban. Babaturan ngaguak deui. Hayang kasebut bisa bahasa Arab meureunan. Bari nunjuk kana jarum kiloan. Aweya, mustaqbilal kiblah, kiblah. Dagang korma pusing. Ngadap bari nulak cangkeng Indonesia. Adzan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Tuk orang Arab tolol ya orang Indonesia. Lohor kene sing ngajak salat maghrib kae. Pan ngaripuhkeun sarerea. Jadi jelema bodoh teh. Ripuh jeung ngaripuhkeun batur ulah jadi jelema bodoh. Lamun urang ngantep anak bodoh jauh tina nilai-nilai agama, ilmu agama, ripuh di dunia, ripuh di akhirat. Makana musadkin Rasulullah tina hadisna talabul ilmi faridotun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu kudu wajibkeun kudu dipilari dirinya adalah ae syar'i, ilmu agama heula. Itu supaya adil. Naon di Asep tanamkeun kakuatan wakatilu, kakuatan ibadah kabarudak supaya jadi budak nu saroleh anu teu mohokeun ka indung bapana. Tanamkeun ibadah tileuleutik ka budak ulah diarep geus gede. Loba kolot beranggapan lah geus gede ge hideung sorangan. Maaf ku jaman ayeuna mah teu bisa kitu. Nitah budak geus gede karena ibadah lain nurut merepan jaman ayeuna mah. Malik nganyerikeun budak ayeuna. Tak cek Ibrahim bin Adham lamun rek ngabengkokeun awi kudu awi tileuleutik, awi ti ngongora. Ibrahim bin Adham nyanak murang kalih na ka kebon awi. Nepi ka kebon awi, aya awi jangkung sameter ngora keneh, pucukna ditalikeun kana akar dibengkokeun. Ditalian kalawan tali anu kuat. Ceuk putrana ama ieu awi ngora dikieukeun naon maksudna engke Jang. Kuba ama dibejakeun hikmahna lamun awi ieu geus kolot urang teang deui ka kebon. Sataun ka dua taun datang ka kebon deui eta awi geus kolot jangkung. Tapi tetap melengkung sabab talina terlepas kuat. Cek murang kalihna ama yuk awi nu baheula tea nya Jang geus kolot aya nama Jang. Bengkok keneh ama nya pantalina tupageuh kuat. Baheula Ujang inget ieu awi bengkok apa lurus? Lurus ama teras dibengkokkeun ku ama di talian. Aina urang buka talina. Kembali lurus teh ieu awi. Dibuka eta talina, begitu lepas talina eta awi teu kembali lurus seperti baheula tapi tetap bengkok. Sok sajan geus lepas tina talina eta awi tetap bengkok. Maksudna naon ama cek Ibrahim bin Adham ya hikmahna Jang lamun indung bapa ngadidik anak tileuleutik kana didikan agama anu kuat kalawan didikan tali anu kuat insyaallah sok sanajan geus dewasa ieu budak jauh jeung indung jeung bapa geus pisah
iya budak tetap bakal tunduk, bakal nurut ka Allah, ka Rasulna, bakal tetap nurut ka indung jeung ka bapana, sabab boga didikan agama anu kuat ti leuleutik. Tapi coba-coba didik anak nu geus dewasa, eta ibarat ngabengkokeun awi kolot ngadadak. Awi kolot dibengkokeun ngadadak. Bener, bengkok nama milu ngabengkokan, ngan kadang-kadang awi na belah ngabetrik kana tarang nu ngabengkokeunana. Ngadidik budak nu geus dewasa jaman ayeuna, maaf, lamun teh dasar agama anu kuat, lain nurut budak ayeuna, justru malikan ka indung ka bapana, malik ngambek, malik ngalawan kudu jadi indung jeung bapa. Tak didikan agama ibadah kudu kuat ti leuleutik. Nu kaopat, tanamkeun pendidikan sodaqoh. Cenah diajar dermawan budak ti leuleutik. Jang rek ka mana, ka masjid mah jeung bapa Jumatan, oh ka dieu bageur taya 10.000 jang ujang. Ka ngonaon mah da moal jajan tara anu dagang di masjid Jumatan mah lain jang jajan, jang. Bejana lamun Jumatan sok aya kotak jariah di masjid Jumatan, asupkeun ku ujang kana kotak jariah. Kunaon sih mah eta duitna dikumpulkeun ku DKM, engke lila-lila-lila jadi loba dijieunkeun ka masjid atuh dibelikeun di kana semen, dibelikeun kana barang-barang jang ngadangdanan eta masjid. Berarti ujang geus milu ngabantuan ngabangun masjid, ditanamkeun ti leuleutik. Naon sababna? Dina hiji waktu ieu budak sukses, ta model kieu resep sedekah. Moal jadi budak nu koret. Ieu mah kadidikna koret wae ka budak teu da. Aya panitia muludan liwat mau proposal nitah ka anakna tutupkeun patutupkeun pantot tutupkeun. Indungna tanu ngomong kitu. Kunaon kitu mah itu panitia muludan, pasti menta duit. Cicing dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun can balik. Geus mah pelit ngebohong deui. Budak mah jadi satpam hareupeun panto imah. Panitia datang. Assalamualaikum, Jang. Mak aya nya budak leutik jujur teu bisa bohong. Budak mah ngagoak, ceuk mah ge can balik. Panitia reueus. Ceuk mah iraha Jang? Bieu. Berarti mak aya aya di dapur cenah. Atuh kitu mah geus mawirang kanyahoan dosa pelit sia ngabohong deh. Ya Allah dobel tama berlipat-lipat. Atuh teu boga mah teu boga panitia hampura keur teu boga duit salaki can balik engke aya rezekina mah dianterkeun ka panitia hayang miluan sedekah muludan. Kopi-kopi mah aya ngopi heula bae nya pan ngeunah ka panitia kitu. Saling mendukung atuh geura diajar sedekah supaya dicontoh ku budak ko mak bapa ge bageur baheula kitu. Kamu harapin anak mah. Datang saya mah cek salaki. Ya di mana? Abdi panitia muludan, Pak. Oh, pada muludan di masjidnya. Mohon, Pak, ngodok dompet salakina. Pamajikan di dapur ngintip. Pamajikan anak. Kong. Adi ulo. Anon nyai. Pokona ka dieu ulo. Salakina ka dapur. Anon nyai. Eta saha sema panitia muludan masjid terus akang tadi ngodok dompet atuh rek nyumbang sabaraha nah dompet akang aya 300.000 eueuh deui sesa ukur 300.000 ek dibikeunkeun kabeh ka panitia ameh meunang ganjaran muludan Kang naon ari nyieun ganjaran ulah sosoranganan. Salakina ngahuleung, maksudna naon nyai? Atuh abdi ge hayang boga ganjaran, Kang, abdi ge hayang sedekah. Maksudna naon? Duit nu 300.000 tadi mana? Ieuna dompet aya keneh. Kadikeun. Hijikeun jeung nu abdi, abdi di kamar aya tutundaan 200.000. Urang hijikeun jadi 500.000. Ganjaran muludanana urang samper di poe kiamah ku urang duaan di payuneun Rasulullah. Hebat. Aya nu kitu ibu-ibu. Awe. Geus tong lila ngahuleungna nyaho aing ge. Aya teu kitu. Awe. Aya oge salakina ngodok dompet rek sedekah digoakeun ku pamajikan kaong ka dieu. Aya naon? Eta kodok dompet naon? Ek nyumbang sabaraha? 300.000. Teu mikir. Emang ngalah duit teh hese.
gampang hese ngalah duit tepan si anu kacak ngerasa capek dengan duit nyumbang menih yang dipuji batur menih terus rebu yuh batur ke 10 ribu orang telu babayaren tuh budak gararing nu hiji buduk nu dua conge masya Allah di absen kabeh mana duitna iya tadi kan kain ke selap kan aku tang lagi 100 ribu etan sabra 5 ribu tah muludan mah iya tah aja dong gitu daya dah nung aku balalager di dia alhamdulillah jadi nanam keni opat kekuatan tileletik ka budak hiji agam aka imanan duka dua ilmu ibadah duka tilu ilmu ilmu agama duka tilu ibadah duka opat sodakoh cenah diajar berjuang cenah diajar berkorban eta budak yang agama makana syarat masuk al-faizin termasuk di dia alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim syarat jalma anu asup golongan al-faizin jalma anu iman jalma anu hijrah tepindah tina amal-amal goreng kan amal hade terus anu jihad berkorban di jalan Allah ku hartana ku tanagana bahkan jiwa ragana bila dibutuhkan demi Allah dan Rasulnya maka dia akan buktikan azamu darajatan indallah diangkat derajatnya di sisi Allah ulaika humul faizun itulah orang-orang yang menang di hadapan Allah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain mudah-mudahan ya pengorbanan keluarga besar almarhum Abah Utang bin Alhum hartana rizkina tanagana fikiranana sing jadi catatan amal soleh khusus ganjaranana di alirkeun ku Allah disalurkeun ku Allah disambungkeun ku Allah jadi wasilah kakarsana almarhum almaghfurlah aki Utang bin Alhum mudah-mudahan anjeunana sing dihampura dosa-dosana ku Allah sing ditampi iman Islamna sing dicangkeun di alam barzahna kenging rahmat ridona Allah kenging syafaahna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sing dijadikeun ahli surgana Allah anak turunan incu minantuna mudah-mudahan sing dibarokahkeun ku Allah dijadikeun turunan-turunan anu saroleh terus salihah oge aya putuna Abah Utang di dieu anu paniatan bade naik ka DVR-nya mudah-mudahan sing dikabul ku Allah sing diijabah ku Allah si Neng insyaallah rek naik ka anggota dewan pusat sing dilancarkeun ku Allah perjalanan karir politiknya mudah-mudahan sing dilancarkeun sadayana perjuanganna diijabah dikabul cita-citana ku Allah subhanahu wa taala urang ngaoskeun Fatihah sabang siulan ka ngopamaksa dan si Neng nu bade naik ka DVR pusat ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah mustofa sallallahu alaihi wa dhurriyyati wa ali baiti wa shuhada wa sadiqin wa shuhada sallallahu alaihi wa fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين oke doakeun kang opun dulur kelanjeuk sing tambah barokah ilmu dakwahna ilmu ceramahna Kajim, insyaallah sama-sama mubalik, sama-sama asadid, sama-sama rampok gardus, rampok berkat. Alhamdulillah, kurangnya sok penak. Ayi wilayah Banten, ayah jadwal Banten, jadwal Karawang, Subang. Mudah-mudahan sing tambah ilmu manfaat, ilmu dakwah anak. Doakan cita-cita perjuangan anak sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Kum sadayana. Rekan-rekan SIM kuring, sahabat-sahabat SIM kuring, oke, kesepuhan aparatur pemerintah sedayana sini jaga diraksa ku Allah, dilindungi ku Allah, kenging keberkahan ti Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang ngadua heula aminan ece eta colok calik. Calik. Ya karena colok atuh calik. Aminan kula bari nongeng aminan eta. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in
Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mataka fi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika al-karim. 'Azim sultanik. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa tabshirhu was-sibr khala ususuhu wa tarfu wa ba'dan bin al-hum. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa taj'al qabrahu fatan furan ya rabbal. Allahumma astur 'ayubahu. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa akin manzilahu was-sibr khala. Dosa melukuku min jihati karyati sindang barang ke rumah gopar Allah dan Allah merhamum fi kuburihim Allah masturayubahum Allahumma adina siratul mustaqim siratul ladhina an'amta alaihim wairil maghdubi alaihim waladdallin Allahumma rabbana ya Allah ablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar rasulullah wa ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam yubadhika subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadana allah wa iyyakum ajma'in wallahu al muwaffiq ila aqwamit thariq assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.